rawan tentang kan nyulik terus ya. Mau darekeun nu nyulik emput ge satu nu daek nyulik emput. Kira kuna mah daekeun itu gelisna. Kunaon bisa teu daekeun coba penculikna. Atuh kan emput mah bati jajan. Emang daeknya na duitna daek ku emput. Geus mah bulu mata emput 200.000. Aduh, Smoting segala. Beraha? berapa itu? 700.000. Oh. Terus mah make up naon? Berapa mereka? Sama penculik nggak bisa tekor kulitnya. Iya. Menang gitar ya ini, menang batur ya, gitar anyar warna putih. Tapi yang juga gitar ya dia. Nyanyi, bisa nyanyi. Boro-boro bisa nyanyi. Bisa nyanyi. Lain. Nyanyi bisa, tapi jajan bisa ya. Aduh. Sebenarnya cita-cita orang yang jadi penyanyi sih ya kurang ke kamari nyanyi di si Nanda, si Ustaz Cabul Nanda kurang di tengah dengekeun suara orang bagus nih mantep ya tuh bisa ngajawab jadi orang dek nyanyi dia bingung nggak perlu nilai dek tuh nilai orang nyanyi bagus apa itu gitu sugan-sugan gitu orang di luar audisi gitu menang gitu. Aku coba bae gara nyanyi. Tapi dengekeun ya. Yo, ini naon hayangna? Ini naon putana? Sabodoh tanek nyanyi naon. Lagu bel ungunya. Buka di sini. Langsung refrein ya. Biarkan ku pergi. Bagus apa? Bagus. Bagus baik kamari baik ngomong bagus sih. Lagi nanya Kak Ma Ayu. Ma, iya. Kurang nyanyi mah ya. Bagus ente jorek cina. Iya. Sebenarnya bagus ente. Bagus. Bener. Alhamdulillah berarti yang kudu audisi yang kayak berikutnya. Ikut. Tuh sih. Ustaz Cabul tuh. Beuh, panas-panas kieu. Mau bikang. Beuh, mau bikang teu beja-beja. Kenalan atuh. Aku kenalan tinggal kenalan sih ya. Put kenalan yang kenalan Put. Kenalan. Nama saya Nanda. Desa Pasar paling ganteng sedunia. Ganteng cak masia meureun cak aing mah biasa bae. Bisa aja kamu manis. Abo ngomong. Bisa jasa ngagombalna. Manis sih nah. Aing begitu tadi di dia dan pernah ngomong manis ya. Langsung ngomong manis. Bisa besok secabul. Yuk dia dulu. Mana mudah panas-panas kuluran. Tuh. Kamu gua siap. Tuh. Mau dipakai ke hayang. Tuh. Si Putri.
Mana? Put. Kan si ada putri bahkan ada putri boga janji jeung kabogo. Oh, bukan janji. Eta kabogo nanda istri akui. Di eta kaboga badan orang mata boga kabogo. Waduh, siapa? Aing kira-kira enggak bogohan jeung lalaki. Sieun lah aing bung. Dia tak aing embung. Sia ente aku ke bogoh sia aing bogoh sia Nah, sia putih batur bogohun jasa ka sia. tega amat sia Karunya henteu. Karunya lah. Akui lah. Kira-kira kos film TR selain kos film kos judul lagu. Non judul lagu teh kasih non. Kasih yang non. Nyawa itu namanya. Kasih yang dianggap Ya, pokok. Kasih. Wih put. Siapa? Arsian di mana? Iya. Aduh aing. Ih kabogo sia. Wah, naon meureun? Ngagero-gerokeun aing deui. Kagak enak dijemput ke kabogo aing. Non didinggal lapar beuteung aing. Tuh mendingan kabogo aing geus melikeun basa sate. Aduh. Kabogona ditinggalkeun. Bo, romantis ya asa udah kan, ampun, aing mah tebogo udah kan, put. Oh, iri ya aing mah. Jadi orang pas gitu. atung kage. Mau iraha suka nggak bisa, aku nanti bisa. Usaha meureun. Atau jenis saha, ya loba ira laki. Ya, put, kan budak sebaliknya. Tinggal orang doang nih duaan aja. Heeh, hajo. Daripada kan aya pepatah amun duaan kayak kan ulah sok duaan baca kolot mah Kunaon gitu? aya jurig gina di tengah kan ada sieun kumaha kieu amun ya boga tebakan dan itu emput tebak gitu hiburan mah hiburan amun emput bisa lah jajanan lah emput lah ya Enak teh ya. wah bener lah ya iya buah naon anu warnanya berem sebutkan tilu Buah naonnya? coba sebutkan tilu buah naon Tundun. lain naon deh coba Naonnya? Apel. apel lain put Naon itu? jide naon Tenyalah pasrah. buah anu warna berem teh ya buah naon buah hatiku yang tulus buat kamu Anjay.